huruf hijaiyah 28 sajundel-jundelna otak lamun hiji huruf butuh waktu 1 bulan 28 bulan sesana masih puluhan tahun pakai naon tuh bisa maca Quran tuh aya nu buta hafal Quran sim kuring kaleresan gaduh rencangan namina sami di Banten nu hiji Kiai Maman Abdurrahman nu hiji Kiai Maman Hungkul dua-duana teu ningali tapi hafal Quran hebat tuh Bu. Hei awewe hebat tuh matana buta tapi hafal Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وقال تعالى أيضا syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikah wa ulul ilmi qa'iman bil qist wa qala ba'du nazimin bahril basit bil ba'isil warisil amwati qadaminat iyahumul ardu fi dahri dahariri ya rabbi bil mustafa balligh Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami ya rabbi bil mustafa Nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahami ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir karami maulaya salli wa sallim daiman bada ala habibika khair
khairil khalqi kullihim maulaya salli sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Pertama urang muji ka Allah atas nikmat karunia terutama panjang umur. Kita memuji dengan mengucapkan alhamdulillah. Salawat salam semoga selalu tercurah kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, sahabat, tabi'in, atba tabi'in ila yaumil qiyamah. Semoga kita menjadi bagian umat anu baris nampi syafaatna jaga di yaumil qiyamah. Al-mukarramun, para ajengan, para kiai, para asatid, kasepuhan, guru urang Amang Baden, kitu oge putra guru nuti Cijengjing, kitu oge putra guru urang anuti Manon Jaya. Teu hadir wong ian dia guru urang ke Haji Miftah Fauzi, anjeunna nuju teu damang sing dienggalkeun damang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aparatur pemerintah, Bapak Wali Kota atau yang mewakili, Bapak Bupati atau yang mewakili, segenap para alumni, panitia haul, hadirin hadirat nu hadir dina ieu haul, urang ngadoa ku berkah nu di haulan mugia urang dipaparinan panjang umur jeung ibadah, dipaparinan jembar rezeki jeung ibadah, dipaparinan putra putri arahli ibadah, serta mugia hate urang dibere cinta ka ahli ibadah, akhirna mugia maut urang husnul khotimah. Bil khusus kanggo almarhum Abah Kiai Didi Abdul Majid, mugia ditampi amal ibadahna, dicaangkeun dilegakeun kuburanana, dipaparinan ku Allah nikmat kubur. Murangkali putra putri alumni na mugia tiasa neraskeun perjuanganana bi barakati ummil kitab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teu hilap ka TNI Polri anu ngawal haulan ieu, mugia Bapak Polisi, Bapak TNI sing dijantenkeun anu saroleh. Dulur-dulur hapunten ya, teu bisa ngomong Tasik, ngomong Tangerang we nya, kasar kajeun. Berbicara tentang haul ini berarti berbicara tentang isi akidah ahlu sunnah wal jamaah. Di Tangerang loba anu anti haul, orang asalna ti Tasik. Di Tangerang aya nu ngomong ulah haul,
ulah ngirim Fatihah kanu geus maot moal sampai lah buktina teu balik deui teu Fatihah. Maka ketika kita berbicara tentang haul, tentang dimensi alam nu berbeda jeung alam urang, tapi nu bakal kasorang ku urang, sebab urang kabeh ge bakal maot. Bapak-bapak maot, ibu-ibu nu caramah oge engke maot. Geus ayeuna ku urang perhatikeun, indah sekali pejuang Allah dihauli oleh alumninya, dikiriman Fatihah kanu mahabah ka anjeunna. Bo, Masya Allah, nu kudu di pikiran urang ieu lamun paeh kumaha. Ibu euy, geura pikiran akhirat, nu geus kolot geus ulah WA-an. Ini boga WA, boga grup naroyot, rombongan pareot. Sadar atuh nini paneta buuk geus kosoun. Geus lain wayah ngadangdanan beungeut, dangdanan kolbu, dangdanan hate, bersihan tina panyakit hate. Geus kolot, geus lain wayah meser latulif, mirabela, panbo, pipa paralon. Nyapan awe mah dandang dawe bahasa kerenna teh make up. Halis dihideungan make up. Iya kalukup mata diwarnaan ngaranna make, pipi dibereng-bereng ngaranna make up. Geus kolot ulah sok memek apan. Ya. Salah ngomong teh. Deuk datang ka iraha ngabeberes beungeut, ngararapih awak, tapi hate teu dibersihan. Ingat, kematian akan datang kapan saja. Saya sehat, malakal maut geus meunang parantah ti Allah nyabut nyawa hiji jalma teu nempokeun sehat. Saya masih muda, tingali kamari aya pesawat anu ajur Sriwijaya Air di bandara. Kaleresan Haji Pudoli mah rada caket eta bandara teh. Nu rek naik pesawat jelema sehat. Moal bisa naik pesawat mun teu sehat, sebab aya tiket begitu rek asup didiukeun heula, tarangna didorong ka tukang, irungna dicolok, ngaranna Sueb. Ya. Begitu ternyata negatif, masuk ruang tunggu, penumpang sehat, pilotna sehat, pramugari sehat. Ya Allah, gareulis pramugari teh, leumpangna teh anu egang, kulitna mulus, aya buluan saeutik, mun loba mah monyet meureunnya. Pramugari sehat, ya, naik pilot disusul pramugari. Baru penumpang dipanggil ke operator bandara. Mohon perhatian kepada seluruh penumpang Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan E707570 eusian kumaneh. Harap menaiki pesawat lewat pintu 17. Naik. Pilot naik, pramugari naik, penumpang nyangka teu bakal maot, teu nyangka seeutik-eutik acan video call jeung keluarga, dadah aku berangkat dulu ya, aku mau paeh. Teu aya kitu, teu aya. Pesawat naik, pas di atas kepulauan Pulau Seribu, letaknya di Pulau Panggang. Ajal menjemput malakal maut geus didinya ngantosan.
Allah, ya Allah. Paeh kabeh, pilot paeh, pramugari paeh, penumpang, ya Allah, teu nyangka mun nyaho bakal paeh moal jadi naik pesawat. 2 minggu tidinya nelayan milarian ikan, ya Allah, manggih ramo, manggih curug, manggih kuping, aya deui ngambul we di korehan, sugante cumi atau ubur-ubur susu pramugari. Bener iya mah bener asli. Ya. Kenapa diyakini punya pramugari? Sebab bagus kene. Jadi minangka huruf mah huruf nun titikna normal gitu ta. Ieu mah huruf B dihandap titikna ta. Tuh. Ngadadak. Sehat, cager, beunghar, ajal teu nempo eta. Maka menghadapi kematian, orang-orang yang hirup di alam dunia ayeuna urang teh bakal maut. Aya 3 jelema teh sikap ngahareupan maut. Pertama, aya nu sieun ka maut, embung wa ka maut ku sabab manehna teh ngarasa loba dosa. Loba kesalahan ke Allah, loba alpa ke Allah, loba lalawara ibadah ke Allah, sieun aing ka maut, bisi aing disiksa, bagus sabab bakal aya perubahan. Nu kadua aya jelema anu inget kana maut, sieun kana maut ku sabab dunia, cilaka ieu mah. Mun aing paeh pamajikan aing ngora kene, gelis kene, wah mun aing paeh mobil aing, imah aing, sawah aing, gunung aing, banda aing, ruko aing, bahaya nu kieu paeh, inget ka paeh, sieun ka paeh, tapi motivasina dunia, cilaka. Pamajikan ngora kene, mun aing paeh kumaha, tenang we. Ulah kudu khawatir, komo ngora keneh mah pamajikanna bari jeung geulis, tenang. Aya nu maot, istrina masih muda, cantik, nangis. Saur si Amil, tong nangis wae neh, aya akang. Nyaeta Kang kumaha murang kali, aya akang. Neng mah sedih, kasedih neng, kasedih akang. Nomor WA sabaraha nya. Aya nu geulis mah kitu. Giliran nu katinggal maot teu pati geulis bari jeung teu pati ngora, corik, corik we corik. Sedih Kang, kabeh ge sedih. Anak kumaha, pasrahkeun ka Allah. Corik we corik. Repeh. Eta Amil teh nu ngurusan mait jiga kitunya di Tangerang, tapi asal nama ti tuh. Maka yang hebat itu hadirin, orang yang ingat mati dia ingin segera mati. Orang yang ingat ajal tapi dia merindukan ajal. Kenapa? Karena sudah tidak tahan kolbunya ingin bertemu dengan Sang Khalik. Inilah ahli ma'rifat khosoh yang di dalam kolbunya tidak ada yang lain selain Allah. Dunianya tidak dijadikan alat yang menjadikan budak, tapi dijadikan alat untuk mengabdi dan mengabdi kepada Allah. Seueur banda seueur dunia eueuh di kolbu salamet, nu bahaya ge kos urang, dunia teu boga, banda teu gablek, tapi numpuk di hate hayalan ngaranna, eta nu bahaya. Salat Allahu Akbar, inopa ayeuna bagus. Buktina mah teu boga ban-bana acan. Allahu Akbar, ya Allah, eta teh nya bangunan marewah.
Ya Allah eta sawah parena baragus, ya Allah eta teh manusia nu karasep gareulis bareunghar, ya Allah di hatena pinu hayalan bukti nama teu boga saeutik ketika can dunia eta mah bahaya. Nu ieu mah hebat ya, manehna inget ka maot hayang geura maot kusabab geus teu kuat hayang kapendak jeung Gusti Allah lantaran di kalbuna teu aya sasaha angin hungkul Gusti. Terus ya terus ngagalali diri ya. Nya tuh ibarat dagang obat di apotek, da di dieu teh tempat sagala-gala ilmu tempatna barokah gudangna. Mudah-mudahan Haji Fudali eueuh ti dieu kenging barokah ya Rabbal. Mata kurang kagolongkeun nu mana tah sieun ka maot apakah karena dunia, sieun ka maot apa karena dosa, atau mungkin hayang geura maot kulantaran hayang kapendak jeung Gusti Allah alladzi yuhyi wa yumit teh. Sok geura ibu-ibu bapak-bapak perhatikan langkah demi langkah, ucapan demi ucapan. Apakah langkah kita akhirat, apakah ucapan kita akhirat, apakah perbuatan kita akhirat, bahkan apakah ibadah kita jadi akhirat atau jadi semata dunia saja. Maka seorang muslim, orang yang mengaku dirinya pasrah kepada Allah, mengaku dirinya tidak ada lain yang disembah selain Allah, tidak sekedar dengan lisan tapi dibenarkan, diakui, diyakini ku qalbuna, dibuktikan ku pagaweanana. Nu kieu jelema anu begitu maut bagaikan hari raya, sabab keur di dunia keur hirupna puasa. Almarhum berhari raya ketika ajal tiba. Abah Abuya di Cilongok hari raya ketika ajal menjemput. Kenapa? Karena ketika hidup mereka berpuasa, puasa dari nafsu, puasa dan memerangi setan, puasa dari makhluk, puasa dari dunia, tidak terpengaruh oleh hiruk pikuk keadaan dunia yang menggelincirkan manusia jauh daripada Allah. Maka ketika datang ajal mereka hari raya, datang maghrib mah nu puasa pasti bunga, datang ajal ahli Allah pasti senang. Almarhum urang nu ditinggal sedih, anu dihaolan urang nu ditinggal sedih, tapi sejatinya beliau sedang tersenyum sebab berhari raya lantaran puasa ke waktu di alam dunia. Alhamdulillah. Ibu, urang bakal mau leres teu Bu? Matak ayeuna balajar puasa nya geus nu karolot mah dalail tadarus, ayeuna kan tergeser tah puasa tina WA teu bisa. Nini tadi ngome WA budak jeung baturna main FF Mobile Legends Kapten Oleng cokot ku abahna kadieu maneh ngome HP we, abahna main oray-orayan, ibuna tiktokan. Mun maot lain hari raya urang mah sabab teu puasa. Mana nu boga hanca tadarus ayeuna teu aya. Malaikat jarang diundang ka bumi, aya nu diundang teh ayeuna kurir. Kurir tengah peuting mesen Lazada. Isuk-isuk paket. Kabudak-budak santri ayeuna mesen paket. Paketna datang santrina eueuh ajengan mayaran. Gitunya Kang Deden. Ayeuna teh kitu. Ya Allah. Maka kalau virus datang, Allah teh ngelingan, heuh geura babalik ka aing. Loba poho ku HP ka masjid poho. Tasbih tinggalin, siwak tinggalin, HP mah teu tinggalin. Ulah-ulah nu awam, nu alim ge ayeuna mah tara leupas ka masjid mawa handphone. Eta pan handphone teh jaringan-jaringan jeung makhluk, atuh wayahna we 15-10 menit mah off heula pan urang deuk fokus ka Sang Holik. Aya imam keur ngimaman, aya nu ngebel HP-na teu dipaehan laguna Juragan Empang. Ulah-ulah di luar salat, di jero salat ge urang goplah ka Allah. Dek kumaha urang berhari raya ketika ajal sedangkan di luar sholat ge urang teu puasa.
di jero salat gitu puasa, komo di luar salat. Apakah sudah ada pemikiran saya punya uang, pesantren mana ya yang membutuhkan bantuan? Saya punya harta, masjid mana ya yang membutuhkan bantuan? Hal semacam itu hilang. Boga duit ganti handphone, boga duit ganti motor, boga duit ganti mobil. Kapan pemikiran kita untuk akhirat? Ibu-ibu hilaf bahwa di akhirat nanti akan ada orang-orang yang berkendaraan dengan hayawan kurbannya. Tanggal 10 bulan haji korban, hari tasyrik korban. Aya nu datang ke usia 50 tahun can pernah korban, embe hiji-hiji acan. Ngomongna teu mampu, bohong. Padahal ngabohongan awak ngomong teu mampu teh. Ibu sok tingali di leungeun ibu aya nu ngaringkel koneng naon ngaranna gelang, di ramo aya ngaranna cincin, di leher ngaranna kalung, di ceuli ngaranna tergantung koneng teh hejo. Mun eta dihijikeun piraku amat embe 5 juta teu kapeser jeung korban, piraku amat embe 5 juta teu kapeser jeung kendaraan di akhirat, tapi katutup mata hate can katempo akhirat sehingga teu mampu korban, geus 50 tahun can pernah korban hiji-hiji acan. Innalillahi wa inna ilaihi. Mata buta mata hate leuwih bahaya daripada buta mata daging. Lamun jelema mata dagingna buta, dia tunanetra tapi mata hatinya melek, basiroh, muncilat. Berapa banyak orang yang tunanetra hafizul Quran? Betul. Berapa banyak orang yang tunanetra hafal hadis? Berapa banyak orang yang tunanetra tapi mampu mengarang kitab? Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, beliau tunanetra tapi risalatul muawana, nasaihud diniyah, wasaya nafi'ah, ada busulukil murid dan kitab-kitab yang lain dikarang oleh beliau yang notabene mata dagingnya buta tapi basiroh mata hatena benta ngarang kitab. Ai urang nu malotot boro-boro ngarang kitab, boro-boro hafal Quran, aya nu usia 60 tahun teu bisa maca Quran. Innalillahi wa inna ilaihi. Pakai naon tak umur? Huruf hijaiyah 28, sajundel-jundel na otak, lamun hiji huruf butuh waktu 1 bulan, 28 bulan. Sesana masih puluhan tahun, pakai naon tuh bisa maca Quran. Tuh. Aya nu buta hafal Quran. Sim kuring kaleresan gaduh rencangan namina sami di Banten. Nu hiji Kiai Maman Abdurrahman, nu hiji Kiai Maman Hungkul. Dua-duana teu ningali. Tapi hafal Quran. Hebat teu, Bu? Hei, awewe hebat teu? Matana buta tapi hafal Quran. Aidi dulu hebat. Bejakeun tah ulah. Walaupun buta istrina 2. Itu yang membuat kami cemburu. Selain itu, sanajan buta pamirejeng jeung istrina teh kuat 2 jam. Pas ditaros naon obatna kuat 2 jam, aing 1,5 jam milarian istri heula cenah. Gitu. Heeh, aya gitu mah. Neangan heula. Bang kadang-kadang nu buta teh gengsi, tapi ngelesna pinter. Mun dahar ki babarengan dahar ya. Kuduna kan nanya mana sayur mana sambal, iman henteu, akhirna kobokan dikuahkeun ka sangu. Di bijaan, Kang eta mah kobokan, ya masing-masing selera atuh cenah gitu. Tapi basirohna muncilat. Nah, orang-orang yang semacam inilah yang ternyata Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat mereka, mengangkat derajat mereka menjadi wali kutub. Urang anu ayeuna benta mata daging, buta mata hate, teka tempo nikmat kubur, teka tempo azab kubur, teka tempo alam mahsyar, teka tempo mizan, teka tempo hisab, teka tempo jembatan siratal mustaqim, teka tempo surga jeung neraka.
anu aya teh di pikiran dunia. Saya ingin punya jabatan, tidak perlu dengan cara yang haram atau halal. Saya ingin punya kekayaan, tidak perlu dengan cara apapun. Saya ingin punya ini, saya ingin punya itu. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu, banyak sekali. Jika Doraemon urang lajunanya aya nu kitu. Ya Allah. Ibu, Bapak ngarti bahasa Tangerang, ngarti atupan orang malain Doraemon jadi Suneo lebih parah. Coba pikiran akhirat sakali di akhirat ulah tergiur ku penampilan orang yang hanya sekedar casing ku hari kan seueur nu ngahalalkeun bunga bang. Aing ngakuna ahli zikir, aing ngakuna teh ieu jeung itu, aing ngakuna malah manggeus sagala ieu sagala itu, tapi bunga bang dihalalkeun ulah dituturkeun. Dengan dalih cenah ayeuna mah teu bisa lepas daripada urusan perbankan, motor bank, mobil bank, perumahan bank, modal usaha bank. Ini kan sudah jadi adat kebiasaan, al adat muhakamah. Tong sampai kadinya atuh masang koedahna. Al-adat muhakkamah laisa fi kulli amrin bal fi amrin laisa lahu nasun warad. Ai riba manggeus jelas ngata dina Al-Qur'an wa ahallallahu al-bai' wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli, Allah mengharamkan riba. Geus jelas nasna dina Al-Qur'an riba mah haram ulah dihalalkeun. Betul? Kuari loba nu nyeleneh. Cenah manehna teh wali ait akur jeung kitab mah ulah dituturkeun nu jelas-jelas bae. Bu aya jalma bisa hiber di luhur sungsuhunan nyekel dangdaunan ditiup jadi duit, tambang dikepeul di jampe jadi kalung jadi emas. Deuleu salatna, deuleu ahwalna, tempo akur tante jeung Quran, akur tante jeung sunnah, akur tante ke jeung ulama. Mun teu akur ulah dituturkeun, tuturkeun anu lurus, anu lempeng, nu teu aya kepentingan, nu teu aya muatan, nu teu aya nanaon kecuali Allah. Orang-orang yang selalu dalam kalbunya la ilaha illallah Muhammadur saha atuh jana atuh ajengan tuh tingali kurang anu ngawuruk santri, anu nuntun jamaah, anu ngajaran ke orang ieu haram, ieu wajib, ieu sunah, ieu makruh, ieu mubah, ieu halal, ieu fasad, ieu teh batal. Eta kiai-kiai ajengan-ajengan anu teu aya kepentingan kecuali Gusti. Ulah salah berguru. Orang kudu berguru, tapi jangan salah berguru. Islam itu kan harus ilmiah, ulah bodoh, dan amaliyah, ulah sampai tangkal tebuahan ilmu ayat tadi amalkan. Dan tidak cukup amaliyah ilmiah, kudu ayah khosyatillah, rasa sieun ke Allah. Ayah nu ngamal tanpa ilmu, ayah. Contoh di Tangerang. Ieu mah pengalaman pribadi. Setiap pada subuh aya aki-aki salat, aya dikira teh kodok subuh masa-masa muda nu kalewat. Aya di tempat teh aya kunutan. Wah, ditaruh. Mohon. Damang uwa. Alhamdulillah. Mirip Roma Irama uwa. Atupan istri uwa si Ani ngaranna cenah gitu. Ai uwa ku rajin salat naon? Itu salat sunah jang haji. Wah, sahur ajengan oge tas subuh mah teh salat sunah. Uwa mah sunah wae. Tara hitung-hitungan jeung Gusti Allah saurang kita. Ibadah teu make ilmu. Masya Allah. Tapi nu make ilmu indah. Dia punya ilmu, ilmunya bersanad dari guru-gurunya, dari gurunya sampai kepada Rasul.
dan gurunya pun punya keyakinan sehingga keyakinan itu menetes kepada santri dan murid-muridnya, maka orang yang punya keyakinan situasi apapun tetap tidak pernah goyah. Allah yang dijadikan sandaran. Rek corona ta varian 1, varian 2, malah kamari corona tas nikah ngabesat boga anak Omikron. Tapi nu boga keyakinan tetep pageh corona teh makhluk Allah. La ta'thira kullu syai'in minal kainati bi tab'ihi. Corona teh makhluk Allah, Omikron teh makhluk Allah. Wajar kalau kita diinstruksikan untuk prokes, silakan prokes, tapi hati jeung keyakinan ulah geser bahwa Allah al-muhyi, Allah al-mumit, aya nu hirup dihirupan ku Allah, aya nu maot dimautan ku Allah. Corona mah makhluk Allah, moal bisa kukumaha tanpa izin ti Gusti. Sok cuci tangan asal dahar, pakai masker boleh, rek salat mah piraku amat nu rek salat ku Allah teu diraksa. Allah cemburu di jero urang salat nu keur sieun ka Allah, aya deui nu pake kasihan selain Allah. Cak Allah ai siapan keur sieun ka aing, kunaon di jero sieun ka aing aya di nu pake kasihan selain aing corona Omikron, pan eta teh boga aing, atuh ka aing we berlindung make kudu sieun ka si eta. Betul? Matak jelema nu beriman berlindung kepada Allah. Bagaimana cara kita berlindung? Allah nurunkan, Allah ngutus, Allah memberikan kitab suci kepada Nabi Muhammad. Eta Al-Quran 30 juz 114 surat. Eta Al-Quran teh genep 1660 ayat, 1000 ayat perintah, 1000 ayat larangan, 1000 ayat janji, 1000 ayat ancaman, 1000 ayat amsal, 1000 ayat akhbar, 500 ayat halal haram, 100 ayat nasih mansukh, dan 66 ayat tasbih, zikir, istighfar, dan doa. Di antara 114 surat, aya hiji surat anu lamun dibaca pembacana bakal dikelilingan awakna ku cahaya, dijagaan eta nu maca, dijagaan keluargana, dijagaan lingkunganana, dibaca poe Jumat ba'da subuh, maka nu ngaran wabah bala bencana corona Omikron bakal jauh ti eta jelema nu maca surat eta. Insya bejakeun ta ulah arek dibaca ta moal. Insya kahpi tos maklum sadayana oge tos terang, kahpi poe Jumat ba'da subuh dibaca, nu macana bakal aman. Amin. Sok kembali ke Allah. Sampai iraha urang dibayang-bayang oleh rasa ketakutan virus nu teu katempo wujudna. Tapi Allah teu pake kasihan ku urang. Awewe sieun ka corona masker dipake, aya androk pendek. Atuh paneta sayangna dihandap di emeng-emeng. Ba'da subuh dinten Jumat ngaos surat beres Yasin. Wa ilaihi turja'un, la ilaha illallah wallahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Sampai akhir surat Kahfi, ahada eta perlindungan bagi urang. Sibuk, repot, minimal 10 ayat di awal surat Kahfi dugi kana rosyada.
atau pagi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Isuk tilu, sore tilu, atau a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ratib al-Haddad, Ratib al-Attas, Ratib al-Idrus yang dulu dibaca oleh para aulia. Habib Abdullah bin Alwi al-Haddad nyusun ratib teh dikala terjadi taun pada saat itu manusia ketakutan datang ke anjeunna. Apa yang mesti kami baca? Baca akhir ayat kursi, baca akhir surat Baqarah, baca terus dibaca disusun zon. Bentuknya Ratib al-Haddad itu kalau dibaca insya Allah nu macana nu hadirna lingkunganana bakal diraksa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbal nya atuh yuk urang we suring toelan dengan tosan diwakil raja si abah teu aya we ngajak maca kahfi. Pantes si abah teh muncul, hayu urang ngajak urang maca kahfi tobat ke Allah, yuk nucan salat nucan ngaos teu aya. Sugan ti pamentri menteri agama pandulur urang Islam agamana teu aya pamentri sibuk panginten. Manehna teh sibuk ngageser-geser hari anu geus puguh palakna. Muharram digeser, Muludan digeser, untung kiamat teu aya di kalender hadirin. Kulantaran aranjeuna beliau sibuk, urang husnudzon ngurusan urang beureun aranjeuna teh geus urang pada urang bae suring toelan. Kembali kepada Allah, jangan tinggalkan Allah. Sehebat apapun upaya manusia lewat prokes, tapi kalau Allah tidak dilibatkan, nol moal aya hasilan. Betul? Urang-urang bae matak nu boga kayakinan mah tenang we santri tuh dikobong tidak boleh berkerumun, kumaha tuh dikobong lagi tujuan. Kadang-kadang urang gudang sare dampal suku batur aya di beungeut urang leheung dampal mah bujur, kumaha tuh jomet datang dahar dina nampan, ngaliwet dahar dina nampan, na daun cau kan tuh bisa tak jaga jarak. Mun dahar dinampan jaga jarak, lumpat deh, repot. Bisa dianggap edan anyar urang teh. Atupan bareng santri mah dinampan, leungeun nu kumaha model aya. Nu karak cara renang aya, nunggus betus bae aya. Bari dahar bari ngobrol pan eta sangu nasungut teh ting parental kaluar teh. Hese misahkeunana dirut be dihijikeun. Dahar kurang asin leho aing cenah eta. Tapi alhamdulillah sehat. Tengah bengi lapar ngaliwet daya batur nyeduh mih na asak mangkokna teu aya gayung musola. Eta lah santri gayung musola tanpa garpu langsung comot. Seep mihna caina disuruput na gayung pan paranti obeh gayung nya. Isuk-isuk we aki-aki kena prank. Waya subuh manehna teh obeh cebok pan boga aing panas cenah ya. Sambal sarimih di dinya areng mah. Tuh. Netes keyakinan tah. Matak boga keyakinan. Oleh karena itu hadirin rahimakumullah, ketika kita berbicara haul ulama, haul orang-orang yang punya keyakinan, itu pun nanti akan menetes keyakinan mereka kepada kita yang cinta kepada orang yang kita hauli. Amin. Ya Rabbal. Begitu indah orang yang berjuang di jalan Allah, menyeru kepada Allah, mengajak ke jalan Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tidak ada lagi ucapan yang paling indah selain daripada orang yang mengajak ke jalan Allah wa amila salihan, dan mereka pun mengamalkan dari apa yang diajak, mengamalkan amal yang soleh. Wa qala innani minal muslimin, dan dia berkata sesungguhnya aku sebagian daripada orang yang berserah diri, pasrah ke Allah.
tanah sekian ribu dipasrahkan ke Allah, majlis digelar, kobong dibangun, alhamdulillah. Istri neng teu aya semen, anting neng Kang mohon dibuka sabelah deui Kang atuh nyanna dua atuh sabelah wae mah atuh engkena jorek katinggalina neng kan geulis biraku jorek katinggalina mohon atuh Kang bari ceurik teh dibuka, kalung dibuka. Suami pejuang, istrinya pun menopang. Ini laksana Rasulullah dan Khadijatul Kubra. Yang sebetulnya ayat waman ahsanu qolan ini diturunkan menurut Siti Aisyah terkait para muadzin. Ieu muadzin teh pohara nu nyeru ka jalan Allah, ngajak salat nu di pasar, nu di toko, nu di leuweung, nu di gunung, diajakkan ku muadzin lewat kumandangan adzan untuk ruku dan sujud, meninggalkan sejenak urusan dunia. Maka kasih akang kasih emang adzan teh tong dianggap rendah, itu adalah sangat luar. Bu, ibu, eta nu adzan ku Allah dibere keistimewaan ke digiring di mahsyarna bakal dipanjangkeun beheungna, dibere kahormatan istimewa. Muadzin, ibu, eta nu adzan ku Kangjeng Rasul pernah didoakeun. Cek Kangjeng Rasul, Allahumma gfir lil muadzinin. Ya Allah, berikanlah ampunan bagi para muadzin. Wilujeng angkat ka kasepuhan amang ang badan mugia salamat dugi ka tujuan. Pisan jalan. Terus ya terus. Ente asa digebugan ente. Bahasa Tangerang mah kieu Pak. Nah, Kang Deden apalin. Tangerang mah ngobrol ge ku urang Bandung pajar keur pasea. Woi, ka mana sia? Ka dieu keur naon sia? Abi gaduh rencangan orang Bandung, Kang Haji. Eta jelema pasea, lain keur nanya eta. Tapi lamun ngaji sedep nu teu iman ka Allah paeh ngerebek dina neraka. Tapi di Bandung mah pami nu teu iman ka Allah kin pami maot lebet ka neraka. Asa tiis dan nerakanya. Ada masalah. Matak pami diulam ngawas ka Bandung, Sukabumi, ka Tasik teh kadang-kadang embung bahasana teu bisa. Kos kieu bae ngomongna. Woi geus nyatu sia. Mendingannya Tangerang masih ya tukang ngaji Miftah Pandeglang dia. Woi kemana dia? Atau ka dia? Keur naon jing? Atau teu keur naon nyet cenah gitu. Insyaallah. Cek Kangjeng Rasul, Allahumma gfir lil muadzinin. Rasulullah sampai ngadoakeun ka jelema nu sok adzan. Ka kuping ku Sidin Umar bin Khattab. Ya Rasulullah, kenapa kami tidak dibawa dalam doa engkau? Sampai-sampai Sayyidina Umar mengatakan, andaikan saya diberikan tugas menjadi muadzin, sempurnalah saya. Kenapa? Karena Rasulullah pernah ngadoa khusus bagi para muadzin. Kenapa ya Rasul? Kami tidak dilibatkan dalam doa engkau. Kenapa hanya muadzin ya Rasulullah? Kalla ya Umar, kata Rasul, bukan begitu Umar, ulah gitu Umar, sebab ke di akhir zaman bakal aya jelema-jelema nu naringgalkeun azan, ke bakal datang suatu masa azan teh ditaringgalkeun, diserahkeun, dipasrahkeun ala du'afaihim, engke macana azan Kangjeng Rasul nyaritakeun bakal dibikeun kanu lalemah baik fisik maupun ilmu. Bukti ayeuna di Banten, Tangerang, Tasik, Bandung, Garut nu adzan teh mayoritas aki-a. Leres teh? Ala du'afaihim, orang-orang yang lemah, baik lemah ilmu, Allahu Akbar. Lemah ilmu, Allahu Akbar.
atau mungkin lemah fisik, aki-aki Allahu Akbar, Allahu Akbar, cak nu ngadenge tiris. Atau dua-duana fisik lemah, ilmu lemah, atuh geus mantep. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Adzan subah sholat khairum minan naum. Rasul memprediksi, bukan prediksi biasa, wahyu nyata ayeuna. Tuh di Tangerang, di Banten, waya subuh nu tarhim saha ini aki-aki sih. Ya ayo ya qayyum la ilaha illa anta. Nunda kurang ada yang anca sasimut deh itu jadi. Bapak-bapak, ibu-ibu, hudang. Ayo jam jam 4 lewat na jauh ke Raja Pola. Abdi di masjid geus duaan jeung karpet. Masya Allah, Masya Allah. Aya di nu kieu tah. Ayo gugah. Waktos tabuh tilu. Lantaran aki-aki ka kupingna waos kantun tilu. Ayo waos kantun tilu. Gugah. Ala du'afaihim. Coba nu ngaror lamun bangkit. Waya subuh. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Islam lamun nukar itu nu adzan nu kitu nu tarhim kadenge teh gagah, kadenge teh kokoh. Maka Rasulullah pantas memberikan doa khusus kepada para muadzin, tukang adzan, karena ieu adzan teh ternyata sesuatu penyeru menuju Allah. Nu di pasar sibuk urusan dunia, berkumandang adzan minimal ner di hatena. Zohornya mohon kedapnya abdi salat heula nu adzan kenging pangampura ti Allah ku doa ti Kangjeng Rasul sabab manehna teh menyeru manusia ka jalan Allah subhanahu. Ya Allah, waratan nu adzan luar biasa. Matak lamun urang ayeuna diseru ku ajengan nu aya keneh, diseru ku ajengan nu tos maot. Walaupun beliau sudah berada di alam yang lain, tapi tetap masih da'a ilallah, mengajak ke jalan Allah. Buktina ayeuna haul dina haul la ilaha illallah. Ajakan orang yang berjuang di jalan Allah walaupun sudah beda alam tetap ngajak ke orang teh ka Allah. Harus dicontoh. Minimal nanti ketika kita mati, anak haul, anak tahlil, anak zarah kubur, anak tengirim Fatihah. Ini ahli sunnah wal jamaah. Jangan sampai tergerus oleh Wahabi, oleh Persis, oleh Muhammadiyah. Kita ahli sunnah wal jamaah. Apa yang diajarkan oleh ulama, tahlilan, ayo, haulan, ayo. Urang maot teu jiga kieu oge minimal murang kali urang putra putri urang tiasa ngahaulan ka urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Matak pendidikana agama itu nu utama. Ibu-ibu, bapak-bapak, disebut orang yang berhasil mencetak orang yang mengenal Allah, para ajengan, para ulama. Disebut orang yang sukses dalam berjuang, orang yang mampu meninggalkan generasi yang dalam kalbunya ada la ilaha illallah. Disebut orang tua berhasil, orang tua yang mampu meninggalkan anak-anaknya yang ma'rifatullah, mengenal Allah, mengenal syariat, menjalankan syariat walaupun tidak punya gelar, tidak punya titel. Tapi ayeuna aya hanya sebatas kieu ceng kasep
tong masantren ayeuna mah gitu. Ajengan loba kiai di mana-mana, ustad loba, geus maneh mah terus wae kuliah. Bagus wae nitah kuliah nitah belajar, tapi kenapa mengatakan jangan pesantren? Eta nu salah. Ayo terus ayeuna S1 kan maneh, mohon teruskan S2. Dimodalan ku ibu. S2 beres S3, lamun aya S4 sampai ka tarariis awak anakna. Gelar nggak beres, SH sarjana hukum, SIP sarjana ilmu pemerintahan, SOS pembersih lantai. Kakana nu hiji gelarna SE sarjana ekonomi, nu hiji di SEE sarjana ngising wae nya. Di angsongan Quran teu bisa maca, di tempo salat teu wauh katumanina, gagal total psikolog ngadidik anak walaupun anaknya punya titel. Ya Allah. Ayo di lembaga digalakan bahasa Inggris boleh, boleh. Tapi kenapa baca Quran dianggap biasa, lebih hebat daripada Quran bahasa Inggris? Ini modal hidup katanya. Tidak salah belajar bahasa Inggris, tapi ulang ngabaikan Quran atuh. Di lembaga digembleng bahasa, salah bahasa didenda, salah bahasa ditakjir, aya jasus, aya mata-mata. Boleh, boleh. Tapi kenapa ketika salah baca Quran tidak ditakjir, tidak ada jasus? Belajar genep tahun di hiji lembaga teh bahasa Inggris wae. Ai maneh mun pulang ka imah neuk ngomong Inggris jeung saha? Aya ibuna, assalamualaikum moder. Aing masya. Pulang dia nyebut modar kana aing. Ayo. Bahasa Inggris boleh, boleh. Komputernya jago, boleh. Tapi salatna teu aya tumanina, Fatihahna teu beres, maca Quran teu bisa, gagal total orang tua tersebut mendidik anak. Salat tarak, ngaji henteu, ibadah teu begu, titelna tinggi, gelarna tinggi, boga jabatan, gagal total. Sebab anak di akhirat tetap akan dipersidangkan di mahkamah Allah Subhanahu. Tapi nu hiji deui maneh nama anak nama santren, alhamdulillah penampilannya biasa we, pakai peci ge jika disamber galedek beureum sabelah. Kadang-kadang samak nu paeh dipake ke kopiah ku santri mah. Dengdek kopiahna. Gawe teu aya, titel teu boga, gelar teu boga, tapi maca Quran paseh alhamdulillah, salatna rapi alhamdulillah, ibadahna rajin alhamdulillah. Sukses takolot boga anak nu kitu. Adzan berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wudu si anak teh, ruku si anak teh, sujud berhasil alhamdulillah. Sok atuh geura kudu kasemsem pasantrenkeun. Keun teu boga titel oge, da emang lalaki mah teu kudu kuliah terlahir geus boga titel. Titel teh titit ngagantel gitu. Urang teh mun maot, murang kali urang tiap Jumat zarah assalamualaikum ya ahlal kubur, assalamualaikum ya ummi ya abi, berhasil eta psikolog teh. Ulah jarah satahun sakali ka kuburan indung bari teu kapanggih makamna. Kang, abah teh di mana makamna nya? Pugu aing ge nyiaran. Hari tama di dieu pindah tuh bebeja ieu abah ieu. Geura atuh kudu kasemsem hayang amat mun urang mau teh dikieu-kieu ku anak ye.
di tahlilan, di kiriman sholat hadiah. Hayang amat mun urang mau teh anak selalu mengirimkan kebaikan-kebaikan, mengirimkan rahmat, mengirimkan cahaya, mengirimkan sholat hadiah. Tidak mungkin orang tua itu memiliki anak seperti itu. Mun teu dipasantrenkeun, maka pesantren ini tempat yang menggembleng manusia, mengenalkan dirinya kepada Allah, memberikan keyakinan kepada Allah, menuntun ke jalan Allah, munasabah ku Allah dimuliakan. Syahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikah wa ulul ilmi qaiman bil qisth. Jelema disejajarkan ku Allah jeung malaikat ku sabab aya ilmu ngajak ka Gusti, tapi ikhlas, teu aya kepentingan, teu aya hayang jabatan. Matak nu dipake karempan teh dua, hiji alimun mutahatikun, kadua jahilun mutanasikun. Jelema alim tapi ngaruksak, jelema alim tapi ngaruksak ku ilmuna sabab diam tidak bisa bicara tentang kebenaran kulantaran katalian ku kepentingan. Orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala telah menyebut orang yang tidak menyembah Allah dengan kafir. Ya alimun mutahatikun ngomong jangan kafir, non muslim. Ketika 25 Desember orang-orang yang beda keyakinan dengan kita, saudara kita, sebangsa, setanah air, dibingkai dengan Bhinneka Tunggal Ika, hormati dia karena saudara sebangsa setanah air, tapi akidah tidak boleh campur aduk. Biarkan mereka merayakan hari mereka, Natal, silakan. Tapi ada orang-orang yang mutahatik, merusak, menghancurkan dengan ilmunya, tidak bisa menyuarakan kebenaran, sehingga timbul selamat hari raya Natal, padahal haram orang Islam mengucapkan selamat hari raya Natal karena itu merupakan bagian daripada akidah orang-orang Nasrani. Cana Kang Haji kuarima pan geus kos kieu toleransi teh lain berarti nyampur aduk akidah, lain berarti orang Nasrani kudu ilu Jumatan, lain berarti orang Islam kudu asup ke gereja lalu nabeh rebana sholawatan, lain berarti umat Islam asup ke gereja kemudian manehna teh ngumandangkan ayat Al-Quran. Khawatir hal itu bisa mengeluarkan kita dari jalur keimanan. Apalah artinya kita punya banyak teman sementara terjerumus ke dalam kekafiran. Biarkan tidak punya teman, biarkan kita sendiri, tapi kebenaran ada di tangan kita dan Allah yang akan menyelamatkan kita karena kita di jalur yang benar, terus mengibarkan la ilaha illallah Muhammadur heunya halarese. Orang mau orang we Pak ya, terus ya terus matak lamun lillah mah teu aya suara nu beda, lamun teh kepentingan mulai suara nu beda, suara pasti bakal sama. Seperti tadi bunga bang haram wae di zaman baheula dugi ka ira we ulama salaf nu teu boga kepentingan suaranya satu, bunga bang haram, tapi lamun aya kepentingan pasti bisa ngahalalkeun. Suara dari dulu ulama mengatakan mengucapkan hari-hari orang di luar Islam itu tidak boleh karena itu berkaitan dengan akidah. Kalau memang satu suara tidak ada kepentingan pasti sama, tapi lantaran ada kepentingan bahkan si Abah wakil raja mengucapkan oke. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tak mudah-mudahan akidah orang salamat, iman salamat ya Robbal. Guys balik deui ka ibu-ibu ulah loba teuing ngome WA. Hentu selfie nini kieu teh ya. Aya nu kieu laju nu kieu ngelel. Jiga nu setruk can diurut eta nu kitu teh. Alimun mutahatikun wajahilun mutanasikun. Jelema bodoh ibadah bari jeung embung dibenerkeun diluruskeun dibejaan teh moeng aing teh keur ibadah, asa ibadah horeng maksiat. Aing teh maca ieu, aing teh ahli ieu, aing teh anu ibadah bari jeung teu aya ilmu neuk dilempangkeun teu perlu, ieu bahaya ngan cape hungkul nihil teu aya di layan.
Tapi ketika orangnya alim tidak merusak. Orangnya alim dilakukan ibadah dengan keilmuannya. Lihat guru kita, ya Allah, 15 tahun di Haulan, tiap tahun manusia dengan hati yang ikhlas didorong oleh gerakan-gerakan batin Allah yang menggerakkan. Karena orang ini yang dihauli ahli ikhlas, maka orang dugi kata busakieu masih page calik ngirim Fatihah alhamdulillah, ngirim kulhu alhamdulillah, ngirim la ilaha illallah, moal ku Allah digerakkan hati orang ke tempat ieu. Lamun nu dihaulana teh lain ahli ikhlas, berarti ikhlas anjeunna teh kaikhlasan eta mugia netes ka urang nu hadir. Amin amin ya rabbal. Ibu-ibu puasa bunya masih saum tuh tadi. Biasa be, bapak-bapak mah teu kudu ditanya. Masya Allah. Iya kan ibu-ibu, orang kuari lamun dek puasa Rajab bimbang jeung bingung, hate galau sabab nempo pendapat jelema-jelema anu anyar ayeuna tentang puasa-puasa Rajab. Dhaif lah hadisna keun, urang menuturkeun ajengan urang da paruasa. Dhaif nya hadisnya, iya silakan mereka berkata. Urang mah puasa we lah, saanu nyaho kumuliana bulan Rajab, urang muliakeun Rajab ku puasa, urang dibere kemuliaan ku Allah. Al muta'alliq yashrafu bi syarfil muta'allaq. Jelema anu nyantelkeun diri bakal dibere kemuliaan kumuliana nu dicantelan. Rajab mulia, laju urang nyantelkeun diri hate urang cantel ka Allah ngamuliakeun bulan Rajab, kumuliana Rajab urang bakal dibere kemuliaan. Amin ge. Sing tarik ya Rabbal. Nah nu dibaca kurang Sayyidul Istighfar. Ayo bareng. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ku Rajab nu mulia urang nyantelkeun ka bulan Rajab nu mulia, mudah-mudahan urang kabawa mulia. Peci jilbab ibu-ibu aya nu tulu dan hargana 30.000 dua aya. Ayanya aya pasar malam. Lamun pasar Tasik di Tanah Abang isuk-isuk. Aya teh pasar Tasik. Pohara Tasik teh. Eta pasar Tasik diserbu ku urang Banten. Ibu-ibu meser jilbab 50.000, bapak-bapak meser peci urang 70.000 misalnya nya. Tapi lantaran ieu peci nempel kanu mulia sirah atuh mulia ta peci. Padahal 70 paket. Peci paket. Lantaran tasi peci nempel kanu mulia, maka peci ge kabawa mulia. Alhamdulillah. Padahal mah hargana tengan 70.000, tapi eta peci kabawa mulia, posisina di luhur. Horeng mah aya sepatu, aya sendal nu jutaan, bahkan di Itali aya sendal merek Belly, hargana ge 5 juta. Kulit asli, eta sendal Belly, sepatu Belly aya 20 juta, tapi lantaran nempelna dina suku atuh ditincak, bahkan nincak teh kotok. Peci mulia, sepatu ditincak.
Raja mulia tempelkan hati orang kanu mulia supaya kabawa mulia. Lain hayang menang kemuliaan ti jalma ti Allah, lain hayang menang nilai tamun ti manusia ti Allah. Baca wiridan anu ku guru urang dianjurkan tanggal hiji ka tanggal 10 subhanallahil hayyil, tanggal 10 dugi ka tanggal 20 subhanallahil ahadis samad, tanggal 20 sampai 30 subhanallahir rauf. Baca kurang sayyidul istighfar, baca kurang sholawat, puasa, bahkan baca kulhu 11. Itu cara nyantelkeun hati urang ka bulan Rajab anu mulia supaya urang dimuliakeun ku Allah, sehingga di akhirat dirahmatan jelema anu menang kamuliaan ti Allah kabeh bakal di sorga. Amin ya rabbal. Mugia almarhum nu dihaulan sing ditambih-tambih rahmatna, sing diangkat darajatna, sing dileungitkeun sakabeh permasalahan kuburna, dan mudah-mudahan cahaya sinar ilmu dan ibadah beliau terus menyinari kita sekalian, sehingga anak cucu alumni mampu terus mengibarkan panji-panji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya Allah ya rabbal. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, hanya ini yang saya dapat sampaikan, kurang leuwihna nyuhunkeun dihapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.